Geningan kerasa nama ayeuna baheula masuk teu narima lamun kolot loba nyarita ningan benar buktina sagala anu pernah dicaritakeun ari ayeuna mah ngan saukur bisa dirasakeun ku hati anu teu kuateun nyaeta ari kusalah jalan mah sagalana jadi beban pikiran geus puguh harita kolot sok mamatahan jeung ngabejaan supaya kaharep mah hirup urang teu ngarasa meunang kasulitan. Ari ayeuna hirup urang bener-bener diuji ku kayaan sagalana meni hese jang napakeun suku neangan kabagjaan urang anu keur susah nuturkeun kahirupan ku salah lengkahna urang baheula anu teu nuturkeun kana papatah indung jeung bapa kaduhun sagede gunung tengah buku omong indu papatah dianggap angin geningan dia jadina hati ceuliu palilihan daya nu bisa ngubaran hati asa di wawajan rajen